Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad adada ni'amillahi wa ifdalih. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fatalaqqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alaihi innahu huwat tawwabur rahim. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq wa innama bu'istu liutammima masalihal amal. Shadaqallahul azim. Wallahu a'lam bimuradih. Segenap para panitia penyelenggara peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga besar TKM Masjid Al-Arif, keluarga besar masyarakat Kampung Jati, Kampung Lembur kan ya, mulai diprotes salah satu galak kurang dia kermain kakara ke dia ulah bari molototan aja aja. Mungkin Allah hakikatnya sababiyah ada pengorbanan kita, baik yang korban dengan harta, tenaga, pikiran, sehingga acara ini bisa terlaksana. Mudah-mudahan pengorbanan kita dijadikan tabungan amal soleh. Rizki, ekonomi, usaha orang Lembur Jati, khusus jamaah yang hadir, mudah-mudahan semakin diberkahkan buat bekal ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabil khusus para kiai, para asatid, guru-guru kita yang sama nampak di haflah mubarakah, yang tidak bisa saya sebutkan namanya, alladzi lam yudkan ismuhum litasyrifan wa ta'ziman bi ilmihim, dikarenakan memuliakan dan mengagungkan ilmu-ilmu beliau. Kita doakan para ulama, para kiai, para asatidz dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ditambah-tambah sehat walafiat, tambah-tambah berkah ilmunya, tambah-tambah milik rezekinya, tambah-tambah istrinya. Bapak-bapak setuju? Ibu-ibu non kayak nyandung nasi ribu. Biar doa yang terakhir jangan dulu. Yang penting para ulama, para kiai, para asatidz panjang umur, sehat walafiat, berkah ilmunya, berkah rezekinya, amin. Dikasih turunan yang soleh dan solehah, yang mampu melanjutkan perjuangannya, amin ya Allah ya Rabbal. Wabila umaro bersanding, bukan bertanding, bersanding. Ini yang kita harapkan. Bukan ulama dan umar marok saling bertanding. Kalau bertanding rakyat mau dibawa kemana? Betul? Betul gak? Yang bingung yang awam-awam, milih kan itu ayah ulama aing, milih kan iya ulama aing ayah di dia. Lu bingung, lu awam. Geus nu awam cici mengos, tuturkeun hate masing-masing baik. Benar? Yang penting silaturahmi kita jaga. Silakan Anda beda, tapi bendera kita satu, secara nasional merah putih kita jaga. Secara agama kita, ukhuwah Islamiyah harus tetap kita jaga. Betul? Ulah. Benar?
Udah sampurna orang mau jual ti rokok kebegi aing eta ulah gara-gara beda bendera ustad jeung ustad sililedek ulama jeung ulama teu akur kanu bingung nu awam ieu jamaah cek jamaah aing kudu ngaji ka mana ngaji ka ditu kiai nu ieu ngabegegan ngaji ka dieu kiai nu itu molotot cek jamaah aing eureun isukan mengaji rasakeun saku kiai ta eueuh jamaah di majelis mamatahan karpet bae sia. Alhamdulillah komandan kita hadir siap dah mangga alhamdulillah alhamdulillah ya untuk kebagian nukbu kebelah dia tak depan kosong tuh kursinya karena dia nangtung ke pegel-pegel sih itu kursi itu menang mager ya kita diukan itu kursi itu mau bisa bawa seret ke dia kosong tak tumpuk ke dia ya ame dia usian pada panitia tapi aku aing ngatur gitu amit dia panitia hidung atuh sia pira ku aing ngatur aing mah semah tolol kursi nu kararosong kaharepkeun cenah didiukan di dia ya aing karunya ieu nini nararangtung gitu balik dari gempor ripus ya yang jadi milu ngatur atuh ieu teh teuing pohon tapi ka mana tadi tah eta kitu yang penting kita umat Islam bersatu amin ya Allah ya Rabbal jangan mudah terkotak-kotak kita umat Islam jangan mudah terpecah belah umat Islam betul pilihan hati masing-masing biasanya dagang mapan kita mempromosikan pasti yang palus-alus dagangan orang nu alus mah nu iya nu alus mah guys istikharah bae guys kira-kira dengan liurkeun mah bener gak kadang-kadang nu dipake memehna politik nu dipake nempok kanu laleutik geus naik di luhur jadi politik nipu kanu laleutik mending kena politik ngompol di nu leutik gak cicing budak cicing teh nyaho sia ya urusan kolot ya tah gitu kan dipakai jadi temu badir ya tah sok diuk kan mumun odah ya tati diuk sia di dinya tah pusing aing nepon ini nangtung karunya itu tuh jadi parebut eta kana hulu batur ngadagor eta kursi biasa we atuh bade tukeun karunya aing mah ngabelaan sekali di para pemimpin orang sing saroleh amin kita senang kita bahagia apabila ulama dan umaro bersanding bukan bertanding betul gak saling bersanding bukan bertanding bersanding sabab kuatan negara aya komponen menguatkan negara adalah umaro yang adil ulama yang mengamalkan ilmunya betul saling bersanding insya Allah kalau pemimpin aparat pejabat senang silaturahmi dengan ulama dengan jemaah dengan pengajian kita doakan itu para pemimpin pejabat berkah amin selalu silaturahmi dengan masyarakat dengan jemaah pengajian berkah tapi lamun ulama geus ngadeukeutan pemimpin fitnah cicing sia tong betul-betul aing kagok cicing jadi lamun pejabat ngadeukeutan ustad berkah tapi lamun ustad geus ngadeukeutan we pejabat fitnah unggal poe ta ustad jeung jaro bae ka mana-mana jadi fitnah ustad boga motor anyar di fitnah pasti menang meuli jaro eta pugu ustad maksakeun eta 4 tahunan ngiridit kadenge tina belokna eta motor rem nam dengan jerit meuni kredit cenah beda cicing ieu wajah-wajah kredit tunggul ya mudah-mudahan barokah hutang sing lalunas tuh amin lagi semangat anu gede hutang mah termasuk Pak Kapolsek rek amin bieu tah eta berarti boga kreditan eta Pak Kapolsek mudah-mudahan sing lunas mudah-mudahan sing diberkahkeun rezeki amin sahabatnya para tabi'in atau tabi'in para ulama-ulama sholihin juga para pengikutnya khusus kita yang hadir pada malam hari ini
Mudah-mudahan kita mendapatkan syafaatul uzmanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di sini ada tema, maaf, baligo yang penting tanggung. Tapi satu masalah, satu kajian yang harus dibahas. Makanya tolong mubalik hargai jerih payah panitia yang sudah nyetak baligo. 1 tahun ia nyetak baligo. Piraku kiai itu dibaca-baca acan. Tolong hargai panitia, betul? Aing geus dibaca mek dibahas heug henteu teu nanaon. Kumaha aing bae? Kunaon nilap ieu deui? Hese aing macana. Ongkoh nyeun teh mah tapi ditilepkeun ulah dibaca. Kumaha ieu teh? Buka heula Kak sakedeung. Nah, kitu pan aing jelas macana ieu. Di aya kalimat tabligh akbar dihanap memperingati Maulid 1440 Hijriah. Maulid Nabi Muhammad SAW, keluarga besar Masjid Al-Arif, Kampung Lembur Jati, Desa Mekar Baru, Kecamatan Petir. Temana dihanap, mari kita kehalangan mari kita wujudkan keteladanan hidup Rasulullah SAW dalam sikap dan perilaku sehari-hari. Ieu masalahna. Arti memperingati ada 3 arti memperingati. Yang pertama, arti memperingati ada yang diingat-ingat. 2, makna memperingati ada yang diingetin. 3, makna memperingati ada yang masih punya ingatan. Iya beda-beda artinya. Jadi memperingati artinya ayat 3, 1 aya nu diinget-inget, 2 aya nu diingetan, 3 aya nu boga ingetan. Lumayan ngabahas ieu we heula aing 2 jaman lumayan nih. Hiji, makna memperingati aya nu diinget-inget. Saha nu diinget-inget? Nabi Muhammad. Kenapa Nabi harus diingat-ingat? Supaya tambah kekuatan iman dan cinta kita kepada Nabi Muhammad. Kenapa Nabi harus diingat-ingat? Supaya kita mampu nyontoh akhlak ibadah sunnahna Kangjeng Nabi Muhammad. Kenapa Nabi harus diingat-ingat? Supaya kita mampu menteladani akhlak mulia kehidupan Kangjeng Nabi Muhammad. Kenapa Nabi harus diingat-ingat? Supaya kita diingat-ingat sama Nabi nanti di yaumil mahsyar. Amin. Pengen gak diingat-ingat sama Nabi? Pengen gak dipanggil sama Nabi di yaumil mahsyar? Hayang teu digerok ku Nabi. Ummati, ummati yadkhulunal jannah. Umat kaulah masuk surga. Hayang teu dipanggil. Sing rajin ti ayeuna ingat ka Kangjeng Nabi Muhammad. Hiji, makna memperingati. Apal teh? Balikan deh aing ngomong capek. Udah, tidak ada siaran ulangan. Yang kedua, makna memperingati ada yang diingetin. Siapa yang diingetin? Kita yang hadir. Makna memperingati nu kadua aya nu diingetan. Saha nu diingetan? Urang nu hadir. Nah, urang make kudu diingetan sabab urang mah rumasa sok jadi jalma pohoan. Bener? Tahun kamari aya muludan di aya. Kiai ngabahas naon? Jawab. Poho geus satahun. Makana tahun ayeuna muludan deui sabab nu tahun kamari. Pinter. Lumayan boga dalil. Bisi aya jelema anti muludan ngaharam-haramkeun keneh kana muludan, nanya di jalan, "Kak, arek kamarana muludan?" Beuki keneh muludan, beuki. Naon dalilna? Pohoan. Eta jawaban singkat padat nyeletuk enak. Ya iyalah. Jeung nu karar itu mah tong loba ngadu dalil ka bau-bau sungut, bener teu? Silakan Anda gak senang dengan muludan, tapi tolong mampu saling menghargai, betul gak? Betul gak? Geus waktuna Islam ngahiji, bener? Mereka mana Kak? Muludan. Aceng moal Kak. Kula keur kuliah teu diajarkeun muludan. Teu naon. Aceng mereka mana? Kula marek tadarus we Kak di imah maca Quran. Bagus Ceng. Aceng tadarus maca Quran. Sing berkah ieu kampung gara-gara anu maca Quran. Aduh Kak, nuhun didoakeun. Kakak norek muludan didoakeun Kak. Sing menang ilmu nu manfaat. Amin Ceng. Doa pi doa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Damai Islam lamun gitu. Bener teh? Iya macan boga dalil karak ngaji sapoe geus ngaharam-haramkeun. Muludan haram. Dolalah. Eueuh teu dituna.
aya di lemur aing nu kitu eta engker lempang jeung baru udah kayak muludan kamana Pak Haji muludan eueuh teu dituna Pak Haji sampelkeun ku aing ka jelema ngomong naon sia bieu nya muludan eueuh teu dituna ai sia ira hati ditu wah ulang dikitukeun teh jelema maksudna naon Kang Haji sia maksudna naon tadi nya muludan eueuh teu dituna Kang Haji ayeuna aing nanya sia ira hati ditu mawa naon sia ti ditu panggih jeung sasa di ditu iraha sia reka ditu deui mungkin lieur eta jelema digitukeun kok Kang Haji jadi kitu bongana sia kitu atuh lamun mung dikitu-kitu nya ulah kitu tah kitu aing teresep kana kitu pokoknya urang dia ulah gitu nah naon dengan eueuh teu dituna atuh sia iraha ka ditu sia ka ditu ge henteu silakan anda gak seneng beda pendapat tolong mampu menghargai supaya Islam tetap dalam koridor ukhuwah Islamiyah. Kalau Islam dikotak-katik terus, di otak-otak terus, di kotak-kotak terus, dipecah-pecah terus, kapan kita mau jadi satu kekuatan? Betul? Memang terbesar Islam di dunia adalah di Indonesia, jumlah terbanyak. Tapi Yahudi kafir dunia tidak akan merasa takut dengan umat Islam di Indonesia yang jumlahnya banyak kalau Islam yang banyak mampu dipecah belahkan. Karena yang mereka khawatirkan, Yahudi Amerika mengkhawatirkan apabila Islam di Indonesia sudah bersatu. Kalau Islam Indonesia bersatu, saya yakin Islam Indonesia akan menjadi satu kekuatan yang tidak bisa dikalahkan. Amin. Ya Allah ya Rabbal, ya Allah ya Rabbal. Berkah insyaallah. Lamun umat Islam geus ngahij. Pan gitu diutak-atik Yahudi berperan jangan hancurkan Islam di Indonesia. Mereka ngajak perang secara fisik nggak berani dengan orang Indonesia karena mereka tahu sejarah Indonesia 350 tahun diacak-acak sama Belanda, 3 tahun setengah sama Jepang, belum Portugis, Inggris datang, semuanya mampu diusir. Betul? Mereka mikir pakai cara halus. Umat Islam di Indonesia nggak perlu ditembak, dibom, nggak perlu, kita hancurkan secara halus. Bagaimana? Sebarkan virus di Indonesia. Apa virusnya? Tafarruq bainal ummah, memecah belahkan umat Islam. Beda partai, ribut kiai jeung kiai. Najis deh. Partai itu kan bahasa Yunani. Fart bagian, tai waduk, bagian waduk geus nepi maka luhur lain ngabelaan rakyat, ngabelaan pitayeun geus teu inget ka rakyat, nu diinget-inget ta organisasina, partaina sorangan. Benar? Urang mah dijieunkeun tumbal mehna nyongcol di luhur urang nu ributna jeung tatangga adi lanceuk teh akur ai syarekna naonan aya mah apa ngabutuh ngadadak lain menta kanu jauh kanu deket menta bantuan. Bener? Makanya memeh jeung nu jauh jeung nu deket lah akur cicing tong betul-betul sih ya pusing soalnya ya Islam jadi korban ayeuna teh kondisi politik ayeuna beda jeung baheula. Islam dijadikan modal, ulama dijadikan bemper ayeuna. Ngomong baheula kos nu heueuh teu butuh ku suara umat Islam, tapi ayeuna ulama dijadikan bemper. Leungit wibawa. Biasa nyebut ajengan, pangersa, kiai, syaikhu. Nama disebut ngaran eta kiai. Geus leungit wibawa turun. Ya Allah ya Rabb. Korban guru aing eta teh. Nyeri hate. Lamun aya ka guru nyebut ngaran langsung. Urang hati-hati ka guru, adab-adaban dijaga. Budak leutik ngomong ngaran bae langsung. Naon sia eta guru aing? Ya Allah, atuh Kang Haji milih ka mana? Nomor 5 aing mah. Aya kitu nya eta eueuh. Kecuali aing nu nyalonkeun ge. Nyalonkeun aing presiden ge. Khusus orang lemur jati ka Mekah 1 juta. Mun aing presiden mah murah. Polsek dan Ramil camat 100.000 ke Mekah. Aing presidenna ka Dan Ramil. Cek Dan Ramil, kok murah Kiai? Murah.
kumacarana tungguan di Merak wae. Renang aing ka ditu geus. Maaf dan maaf. Subhanallah. Ai pan geus ngariung teh mah geus jadi dulur ieu. Alhamdulillah. Da mun musuh moal ka dieu. Berarti dulur ieu. Alhamdulillah. Pak Kapolsek, Pak Danramil, Pak Camat, aku ku sarerea ieu bapak urang sarerea ieu. Urang anakna wajar bapakna ngalongok ka dieu ka anakna, bener teu? Pak kemun aya kahayang ka bapak jujur terang-terangan sok geura minta geura araraya keneh ieu. Oh, si rek minta naon buru. Beung aya. Subhanallah. Doakeun sing paranjang umurna, amin. Ya Allah ya Rabbal. Islam jangan terjebak karena itu virus orang-orang Yahudi dunia ingin menghancurkan Islam secara halus dengan cara tafarruq bainal ummah, memecah belahkan umat Islam, memecah belahkan umat Islam. Orang kampo, orang lemur jati ulah kejebaknya. Tetap jaga silaturahmi, amin. Jaga desa kita, kecamatan kita menjadi contoh bagi kecamatan yang lainnya dalam menjaga silaturahmi yang kuat, amin. Ya Allah ya Rabbal, ya Allah ya Rabbal. Kenu pararanas nama di luhur masa bodoh sia rek rieu tergering hegae. Nu penting urang nu dihanap damai-damai saja, amin. Jaga NKRI harga mati, tidak ada tawar-menawar, jangan diacak-acak, betul. Karena merdekanya Indonesia bukan gratis dari Belanda, bukan gratis pemberian Jepang, bukan, tapi merdekanya Indonesia hasil jerih payah, tebusan nyawa, tetesan darah para ulama, para santri zaman-zaman dulu, betul. Lamun eueuh kalimat Allahu Akbar moal merdeka. Maaf, secara logika ketepel ngelawan granat gak bakalan mungkin kita menang. Bambu runcing ngelawan granat gak bakalan menang, betul. Kenapa? Si pemegang ketepel, si pemegang bambu runcing, golok, pedang itu selalu membawa kalimat Allahu Akbar, hidup atau mati, itu saja. Allahu Akbar, merdeka atau mati, itu saja. Gak takut mereka, para ulama, para kiai, para santri ninggalkan kobong, ninggalkan madrasah, majelis, marawa bandring ketepel yang harapan pesawat-pesawat Belanda, ditembakkan pesawat Belanda teragrak tekena rag-rag naku santri diketepel. Bismillahi Allahu Akbar. Ajur kapal Belanda, pilotnya molor. Tapi bagus eta santri bisa milihan kapal anu pilotnya molor, berarti gagah eta santri. Piling nakeun eta pilotnya molor, kaget ngadegen batu ngebeletak nyung sebelangsung lebok sia. Aya Allahu Akbar. Makanya diabadikan di pembahasan undang-undang dasar dengan berkat rahmat Allah. Lamun taya rahmat Allah moal bisa merdeka. Datang rahmat Allah sababari jelema nu saroleh saha para ulama, para santri, para kiai baheula nu rela ngorbankeun nyawa demi kemerdekaan bangsa Indonesia. Atuh geus merdeka ulah diacak-acak, hayu jaga. Insya Allah. Hadirin rahimakumullah. Hadan ya Allah wa iyyakum ajmain. Udah kembali lagi, silakan Anda beda pendapat, tapi tolong mampu saling menghargai. Resep muludan syukur teresep cicing heula. Lamun can ngarti kana ilmuna bener. Lamun teu nyaho kana sejarahna bener teu? Dua, makna memperingati. Yang ketiga, ada yang masih punya ingatan. Jadi makna memperingati tiga, hiji aya nu diinget-inget, dua aya nu diingetan, tilu aya nu boga ingetan. Saha nu boga ingetan? Para panitia nu ngayakeun ieu acara, tandana para panitia masih keneh boga ingetan. Inget karena jasa-jasa perjuangan Kangjeng Nabi Muhammad. Maaf, kalau nggak ada jasa perjuangan Nabi, Islam nggak bakalan nyampe ke kampung kita, betul? Betul nggak? Semuanya Islam nyampe ke seluruh dunia gara-gara ada jasa beliau Nabi Muhammad SAW.